Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu sareng ari Allah miwaroihim ti satu kangen itu aladina kaparu muhitun eta anu ngaliputan la asima teu aya anu ngariksa eta tetep lahum pikeun aladina kaparu minhu ti Gusti Allah. Surat Al-Buruj detik-detik ayat terakhir ayat 20 sabab ayat terakhirna ayat 22. Dina ieu ayat 20 Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun bahwa Allah ngaliputan menggenggam naon wae polah-polah anu dilakonan ku jalma-jalma kafir. Sakumaha dina tafsir dijelaskeun wahum fi qabdati qudratihi wa tasrifihi, bahwa orang-orang kafir teh eta teh aya dina genggaman kekuasaan Allah jeung aya dina genggaman tasrifihi teh molahkeunana Gusti Allah. Nah ieu teh Allah Subhanahu wa taala ngabahasakeunana miwaroihim ti tukangeun jalma-jalma kafir. Lain berarti anu ti hareupeun jeung ti gigir ku Allah teu kaliputan jalma-jalma kafir teh, tapi maksudna mah jalma-jalma kafir teh kan punya keyakinan bahwa Allah itu bukan Tuhan, bahwa Allah itu teu apalna naon. Intina mah jalma-jalma kafir teu iman ka Allah, teu percaya ka Allah. Padahal mah Allah teh mengetahui, menggenggam apa-apa yang mereka kerjakan dan apa-apa yang mereka perbuat. Bahkan mereka naogen dinaon digenggam ku kekuasaan Gusti Allah. Ku dibandingkeun jeung keyakinan manehanana, cek manehanana mah moal lah urang teh salamet jaga teh di tina neraka teh moal, padahal mah teu kitu. Keyakinan jalma-jalma kafir bertentangan dengan apa yang sebenarnya, bahwa mereka moal bisa dinaonkeun, moal bisa disalametkeun tina siksaan Allah nanti di akhirat pikeun jalma-jalma kafir. Nah kitu maksudna mah alladzi la yajidu mukhlison wala maparon, moal bisa manggih anu nyalametkeun, moal bisa kabur. Lain jalma kafir hungkul termasuk sakabeh makhluk Allah weh ieu mah. Geuningan Allah ngabahasakeunana jalma kafir di dieu sabab cek tadi ogen ku dinisbatkeun kana keyakinan manehanana dina pada teu iman ka Gusti Allah. Da dina hakikatna mah kabeh ogen moal aya anu naon, moal aya anu bisa kabur ti Gusti Allah, moal aya anu bisa leupas tina genggaman Gusti Allah, kabeh oge ek nu iman nu teu iman. Kitu tah hadirin sadayana.